Surat Paulus Nukahiji ka jamaah Kristen di Korinta. Kahiji Korinta bab hiji. Surat Simkuring Paulus anu geus disaur ku pangersa Allah dijadikan rasulna Kristus Yesus. Kahatur jamaah Allah di Korinta kasakur anu geus disaur dijadikan umat suci Allah. jadi kagungan anakku jalan ngahiji jeung Kristus Yesus bebarengan je anu dimana-mana nunyarembah ke Kristus Yesus Gusti urang Gusti maranehanana Oge SIMkuring jeng oge sostenes ngadoaken mugia alah-rama urang jeng Gusti Yesus Kristus Maen rahmat salamet kearanjen berkahna ngahiji jeung Kristus Skuring tepet-pegat muji syukur ke Allah kuhal aranjen anuges menang rahmat Allah ku jalan ngahiji jeung Kristus Yesus sababku jalan kitatu aranjen jadi pengharku sagala rupa tur perceka sarta rebo ku kanyaho. Eta tandana warta hal Kristus teh gus nyerep nyak-nyak ka aranjen. Napi ayah hiji berkah anu pasti aranjen sajeroning, ngadago-dago gusti urang Yesus Kristus ebreh sumping. Anjena tangtu mengkuhken iman aranjen napika akhir. supaya dimana poie sumping nacunduk aranjen te aya cawadenna Allah anu nuyun araranje ngahiji jeung Yesus Kristus putra teh bisa ku aranjen diandal Paok gregan di Jamaah kalawan jenengan Gusti urang Yesus Kristus simkuring meredih aranjen sing saluyu samamu pakat Ulah nepika pagegetreng, singing raketnyahiji sahate jeng sa pikir. SIMkuring terang, ti sawawatara urang kulawarga Kloe yen tete lapisan, Aaranjen tehker pagegetreng. Maksud SIMkuring, Aaranjen masing-masing beda pamadegan, ceg Nusa urang, Kuring Biluka Paulus, cek Nusa urang dowe Kuring Biluka Apolos. nusejen kuring biluka Petrusk anwi kuring biluka Kristus Kristus nepikah dibagi-bagi Nahha Paulus gitu anu pupus disalib gaganti aranjen teh Aaranjen dibaptis teha supaya jadi murid-murid Paulus Hadden si mengkuringtegabaptis aranjen seorang-orang acan, jaba Krispus jeng Gaius anu mantak maal ayah anu nyebut-nyebut yen aranjen dibaptis dijadikan murid Skuring ayakeneh ketah anu dibaptiskusimkuring teh Stefanus jeng kula wargana tapi saliananti et tamah asana teaya Dehi Kristus mutuss simkuring teh lain piken ngabaptis, Tapi pikeun nguwarkeun Injil ka salametan ari nguwarkeunana lain ku kapinteran nyarita tina cara manusia? supaya ulah nepi ka mantak ngagaplakeun kakuatan kawasa pupusna Kristus dina salib. Kristus teh kakawasaan jeng kebijaksanaan Allah Sababku jelma-jelemah hukumen mah warta hal Kristus pupus disalib teh dianggap omong kosong Sabaliknya piken urang anuges disalametken ku Allah Hal eta teh taya lianti kakawasaan Allah Kitb suci nyebutken kanya ho jalma Pal terku kami rek diuhkenpangrti kaum terpelajar rek dilennggitken, Jadi pikir naon ayah anu palinter, ayah kaum terpelajar, ayah ahli-ahli sawala di iya Ku ala ges ditetelaken, kapinteran manusia teh tayalianti omong kosong. Sabab Allah anu bijaksana midamel, sangkan manusa mustahil bisa nyaho kak mantena ku kapinteranana sorangan. balik na piken nyalammetatkan umatnah Anu percaya tehku hiji wartanya eta anu diwawarken kusim kuring sabatur-batur anu kudunya dianggap kabodoan Piken ngayakinken hal eta urang Yahudi Marenta tananda mujijat urang Yunani ngarulik pangarti Ari kusim kuring sabatur-batur, ngandi sodoran wawaraan hal Kristus disalib pugu baye urang Yahudi asa dihina bangsa liana nga bodo-bodo tapi piken anuges dis salahurku Allah boh urang Yahudi boh nu lain Yahudi eta warta Kristus teh bukti tina kakawasaan jeung kebijaksanaan Allah sabab anuku manusia dianggap kebodoan Allah Mas lewih luhung tibatan kapindran manusa anuku manusa dianggap kalemahan Allah masih lewih bedas tibatan kekuatan mansa Ingat dulur-dulur kumaakaan aranjen waktu mimiti di salahur anu cek manusa pinter attawa kawasa attawa luhur harkatih ngansaetikbae Nghaja Allah milih anu kudunya dianggap bodoh piken ngerrang-gera anu palinter ngahaja milih anu kudunya dianggap lemah piken merang-gera anugaragah perkasa ngahaja alam milih anu kudunya dianggap hina kuricakan taya harga piken ngarun taggen anu kudunya di ajen-ajen. Karen anu mantak mual ayammansa anu bisa adiggung di payunun Allah aranjen oge pang bisa ngehiji jeng Kristus teh kusih kurnia Allah Arik Kristus ku mantena dijadikan kabijaksanaan urang tegesna kabijaksanaan urang teh asal nati Kristus nyaku anjena pang orangrang bisa diken benerku Allah teh pang urang jadi umat suci Allah pang orang bisa bebas. Ku sabab eta, lamun orang arek agul, kudu agul teh ngan ku anuges di ku gusti piken orang. Kitu cek kitab suci. Kahiji Korinta bab 2 Warta hal disalibna Kristus dulur-dulur waktu SIMkuring datang kearanjen mawawarta maksad Allah anotacan kabuka ente make kecap-kecap anula Luhur halnante digedde-gedeken anu jadi tekad SIMkuring salilah diaranjen lain rek nyarita ke Nusejen salianti arerek ngennalken Kristus pangpangna hal pupusna lantaran disalib Waktu datang kearanjen simkuring teh maniasaa taya tangan pangawasa, awak ngadek-dekg siun, Skuring bisa nerranken hal eta teh, lain tina kapinterran sorangan, tapi yakin tina kakawasaan roh Allah. Jadi ku sabab gitu,pang aranjen bisa percaya oge lain ku tina pinterpinter na jelema anunerranken, tapi ku karena kakawasaan Allah. kabijaksanaan Allah tapikah je lemah-jelemah anuges asak soal karohanian nana mah si mengkuring ngerken oge hal kebijaksanaan ngan lain kabijaksanaan urang dunya lain kebijaksanaan anu karawasa di iya dunya ka kawasaan ka kawasaan anu bakallengit ka kawasaan nana anu disodorken ke maranehanaana teh kabijaksanaan Allah anu gaib anu can kabuka kumanusa tapi ku Allah ge ditangtu ke ti memeh ayadunya bisa diaken piken ngabagjaken urang anu Karawasa didunya tayasa orang-orang acan anu nyahun karena eta kebijaksanaan moon secara hun gek sanggei maranehanana nyalibken gusti Nuha Agung Dina hal eta Kyuk ce kitab suci hal anu tacan ka tenjo nu tacan ka denge anu tacan ka pikir-pikir acan kumanusa malah hal eta an ku Allah Gus disadiaken piken ngabagjaken sakur anunya ahkak mantena tapi kau u mah hal eta te Gus dinyatakan ku Allah ku rohna Ken bab segal rupa nepi ka maksad-maksad Allah anu pangbunina oge ku eta roh bisa kabuka kapan dimanusa oge anu bisa nyahokana kete htte roh na sorangan kene nyaitu anu uninga karena segala hal Allah teh ngan roh Allah baik Ari anu dipaparin ke kau orang lain roh dunya ia, tapi roh asalti Allah supaya urang bisa terang karena segala hal anuku Allah ge dikurniaken kau urang kusabab gitu arisim kuringnerken hal-hal Allah ka jelemah-jelemah anuges baroga roh Allah teh hente nurutken pikiran sorangan tapi nurutken pituduh roh Allah jelemah anu tebogaan roh alama mua bisa narima hal anu dinyatakan ku eta roh ku jelemah anu Kimah hal eta temal kaharun dianggap taya paydahna hal-hal rohani seperti itu ditimbang nage kuduku rohani Dei tapi jelemah anu ngabogaan roh alama bisa nelleman hartti jeung maksud saniskara sabalik na dirina soranganku mual katiluman kunu sejen. Saku maha kitab suci. Saha anu bisa neleman manah pangeran. Saha anu bisa merena sehat kaman tena. Tapi urang mah kapan ges kaserepanku panggalih Kristus. Kahiji Korinta Bab Tilu Abdi Abdi Allah nyana dulur-dulur SIMkuring can bisa nerranken kearanjen ka cara kalemaan nuges Boga Allah jadi kudu nerranken kawawaskan nu sejen anuk ka beitkenehku hawadunya lantaran kepercayaan aranjen ka Kristus tehlirr rokeneh bareto Skuring kakara bisa nginuman aranjen ku susuk Can bisa mereka daharan anu teas-teas lantaran aranjen can bisa meweng malah nepi kayu nage aranjen masih gitu kene baik lantaran hirup aranjen masih kene nurutken tapeat dunya siih dengkian cekcok ngadu omong jeng pada Batur lain nyiriken masih kene hirup nurutken hawa dunya adik itu teh nusa orang nyebut Kuring pihak Paulus anus nyebut kuring pihak Apolos lain kelakuan orang dunya Ari gitu saha gitu Ari Apolos jeung saha Ari Paulus dua nana oge Abdi Allah anu ngajak aranjen percaya ke Allah SIMkuring jeung Anjena papada ngajalanken kawajiban ti Gusti SIMkuring anu melakenna yang Apolos anu nyirama nana tapi anu nga jadi kenana Allah jadi anu penting teh Allah anu nga jadi kena anu melaken jeng anu nyirama nanama hente penting dua nana sarwa harkatna sarta dua nanaku Allah bakal dinjar nurutken bebenangan digawekna sabab kuring jeungng apolos teh sakwajiban gawek bareng ngawla ke Allah Ari aranjen minangka lahan kagungan Allah jeng aranjen teh oke ibarat gedong Allah Skuring anu minangka ahli adegan masang padmena nurutken pangabisati Allah Batur anu nyiun adegan anak diluhur eta Pamen benang Skuring anu ngadegen diluhur eta padmen kudu hati-hati ngadegen anak sababgus ditangtukan ku Allah kumanten yen anu kudu jadi padamen eta gedong teh Yesus Kristus te menang make Pamen sejen adegan anu diadegen di luhur eta padamen aya anu make emas atawa perak atautawa batu-batu permata aya oge anu make kayu atautawa jukut atautawa jarami hasil pegawaan masing-masing bakal kaciri Dina poenan Kristus sumping Dei sabab Dinapoeeta bebenangan masing-masing bakal kaciri saku maha kekuatan nana sangges diujiku sene lamun adaganana tahan sene anu nyuna bakal nampak ganjaran lamun ada ganana beakku sene anunyuna bakal rugi najan di Rina salamet tapilirr anu kakara luput di jero senetarerang yen diri aranjen teh gedong Allah Tarrang yen dijero diri aranjen teh aya roh Allah jadi sah bai anu nga ruksak gedong Allah tangku Allah diruksak dei sabab gedong Allah teh suci sarta anu jadi gedong Allah teh aranjin aranjen, aranjen ulang ngabo boddo maneh, la muti aranjen aya anu boga rasa pinter cek ukuran dunya kudu jadi jelemah bodoh supaya pinternyaan sahabat anu kudunya disebut pinter teh di payunan alama bodoh saku maha cek kitab suci Allah ngajirat jelemah pinter ku kapinterran jelemana sorangan di bagian sejen disebutkan Pangeran uninga Pipikiran jelema anu bijaksana teh, gaplah. Kusabab gitu aranjen ulah ngugung-ngugung manusa, sabab segala rupa ogeges ges jadi milik aranjen. Paulus, Apolos, Petrus, Dunia Ia, Hirup Jeng Maut, Jaman Ia, Jaman engke, Kabeh ges kapiboga ku aranjen. Ari aranjen kagungan Kristus, Kristus kagungan Allahhiji Korinta bab opat rasul-rasul Kristus rasul gap rasul-rasul teh kaula kawula Kristus anu kudunerrangkeun maksad-maksad Allah anu tacan kabuka kudunya anu dipenta ti kaula kaula nyaeta Saia kadunungan SIMkuringrek dituduh kumahage kuaranjen atau kunu sejen pekba SIMkuring sorangan te bisa nangtuken cekra rasaanmah mengkuring bersih tapi tacan tangtu teboga salah anu kawasa nangtuken ngan pangeran anu mantak ari tacan waktu nama ulah waka nangtuken Batur salahdaggo nepi ka Gusti sumping Dei Anjen anu bakal ngaguarkan sakur anu ayeuna bunyi je nembraken sagala kereeg anu nyumput dina pikiran manusa nyadina waktu eta masing-masing jelemak menang pamuji anu layak ti Allah dulur-dulur hal etakabrek dilarapken Kasimkuring sorangan jeng Kapolos ka piken yonntoan aranjin supaya aranjen bisa diajar ngarti karena pepatah ki ulah nimbang lewihti layakna jadi ulang gung-gugung ka batur nga rendah kanullian saha anu ngaliwi ke aranjen ti sejentisa pangaboga aranjen ayeuna lamun lain ti Allah anu manta kunaon rek dipakedir kawawaskan nu lain, Kurnia Allah kutan aranjen gestaya Kakurang ges Balenghar ges jaradi raja Raul-rasul mah boro-boro muga-muga singnya aranjen jaradi raja supaya rasul-rasul ogek jaradi raja cara aranjen sababkarasana kusimkuring Raul-rasulmah Kuala di tenden Dinupanghinana kawas Nurek dihukum paye. penjal marea jadi tongtonen mansa sajagat jeng para malaikat ke karenana Kristus rasul-rasul majelemah-jelemah Barodo secara aranjen anu ngaiji jeung Kristus Palinter rasul-rasullah lemah aranjenmagaragah rasul-rasul dicela aranjenma dipuja-puja rasul-rasul dihinaken ranjen ma diagungken tapi kau waktu iyo ge rasul-rasul mah kalaparan, Kahanaangan, angan, barang pake rubah grabig, utrak atrok teboga tempat, awak asa pasiksa ku gawe berat, kanu nyumpahan rasul-rasul ngabalas ku ngaberkahan, dikaniaya rasul-rasul mah batipasrah. Dipoyokan rasul-rasul mah kudu angger amis budi Raul-rasulmahpi kayuge telewiti runtah anu nga balaan jagat barang picenen tulis keun Ky soteh lain rek sinddir sampir kearanjen tapi rek memathan cara keanak ka kanya ah sabab sanajan Upama Aaranjen boga gurup0.000 anu memathan hirup Kristen Ari Bapama ngan hijji karena hirup aranjen ngahiji jeungng Kristus Yesus simkuring teh lir Bapak aranjen lantaran simkuring anu nepiken Injil kassametan kearanjen ku sabab gitu pek ba arajen teh piconto tu mali jeng ak si mengkuring utus Timotius kearanjen Di hal anut ka Gusti Timotius bisa dipercaya hai Skuring mah ge asaka anak teges kusim kuring dititangi ngetandai aranjen hal jalan hirup SIMkuring sanggesnak percayakah Kristus Ja anu-kusimkuring diajarkan di unggal jamaah dimana-mana Ayh sawwatara jelemah anu jadi kumake di aranjen dume cek panjangngkaak Skuring mualkadie padahal ges tangtu Sim kuring datang muila Doi oge lamun diparengku Gusti hayang nyoba naon kekuatan nanapang karumaki teh ulangan kalahkah omong sahabatbab hirup di kerajaan alama kudu dibuktikanku daya hirupna lainku omongan nana pilihih mana suka upangke sim kuring datang Aaranjen hayang diberepangjaranku kekerasan atau ku lemah lembut jeng kasih. Kahiji Korinta bab lima. Kalakuan aib di jamaah. Sanyana sim kuring menang laporan yen di ayah anu boga kalakuan kabinabina aibna aebna. Urang kafir oge moal kitu-kitu teing, jinah jeng indung terek. Aaranjen malah jadi laluhur hate kurunama melenguk prihatin je kaluarkan jelemak itu tehti aranjen sanajan ragaasi mengkuring pa jauh Ari lelembutan mah ayah diaranjen jadi Auna Oge mual beddati upama jonghok diaranjen SIMkuring kalawan nyebut jenengan Gusti Yesus rekor ngara-gragen hukuman ka jelemah anunyiun kallakuan sakittu abna lamun aranjen geuskumpul sarta dibarennganku lelembutan Skuring kalawan kakawasaan Yesus Gusti urang seren ke eta jelemak ka iblis kajjen ragana sia binasa dapon rohna salamet egke dina poenan Gusti Sumping salah aranjen garu medek teh tangtu terang Hartina papatah ku ragi saetik saadonan bekah kabeh Picen ragi dosa anu bulukan teh supaya aranjen mulus bersihlirr adonan anyar anu bebas ragi Sabab pesta Paskah urang ges mimiti Kristus anu diibarratatkan doma Paskah ges dikurbankan. Ayu paskah teh urang pestakken kur roti anu bebas ragi anu ngalambangken kamlusan hirup anu kamana Kuala Ulah dipestakken kuti anu make ragi bulukan ragi dosa jeung kadorakaan Dina surat anu tilak SIMkuringges ngomat-ngomatan Ulah campur jeung jelemah anu teboga susila ye lain Hartina ulah campur jeng umat brahala Atawa jeng jelemah hawak atawa jeng anut tununa Suila atawa jeng bangsat atawa jeng jelemah anu nyembah arca-arca temenang campur jeng nukariitumah sarrwajeng ulah ccing di dunia nudi maksud teh ulah campur je jelemah anu ngaku saiman tapi kaluan nana nirca ingkartina Suila atawa hawak Atau nyembah ke arca Atau tukang mitenah Atau resep mabok Atau bangsat Diuk bareng dahar oge Jeng jelama mah ulah Ngah hukum jelama-jelama Anu lain umat kristus Lain urusan sim kuring Alah kumanten wenang, Tapi para anggota jemaah Lain kuduku Anggota jemaah doi diuruskan Hukuman anak Kapan cek kitab suci oge singkirken jelemah adoraka ti marnekahhiji Korinta bab genep ngadakwa sasama Kristen lamun ayah urang Kristen cekcok jeung urang Kristen Dewi naa make kudu diadukenkah hakim anu lain umat Allah lain siaadiuruske ku sasama umat Allah Nah, can terang umat Allah bakal nimbang perkara iya dunia. Kusabab bakal nimbang perkara iya dunia, nah maka tesanggup nguruskan perkara-perkara anu tepira. Nah, can terang orang engke bakal nimbang perkara malaikat-malaikat. Komodei tangtu bisa nguruskan perkara-perkara di nakahirupan sapopoe. Upama ayah perkara-perkara seperti itu, Nah, maka Sina diurusken ku jelemah anu sama sekali tuh ayapatalinajeng jamaah ngerakken sanna diaranjen tangtu aya sarang- urangan anu bijaksana anu bisa ngabeberes pacecokan antara sesama umat Kristen Ulah sabalikna orang Kristen ngadak wa orang Kristen Dewi kap haknu lain Kristen cekcok jeungng papada aranjen pada nyiken yen aranjen gagal lain lewih HD aranjen sorangan anu di salahken atautawa anu dirugikan kuba Batur sebaliknya aranjen malasiliih salahken sarta siih rugikan jeng pada Batur malahajeng duluur-dulur sorangan sanggei aranjen tacan Tarang jelemah jahat mua bisa jadi umat kerajaan Allah Ulang nga bobodo maneh jelemah anu ingkartina susila atawa anu nyembah ka brahala, atawa anuzinanah atawa lalaki sapemon jeungng lalaki dei, atawa anu maling, atawa anu hawak atawa bangsat wa jadi umat kerajaan Allah bareto sabagian aranjen aya anu hirupnakitu tapi ayeuna aranjen ge dinyatakan bersih tina dosa, Gus jaradi kagungan Allah, gus diangkan bener ku Allah, lantaran percaya Gusti Yesus Kristus, jengku karena kakawasaan roh Allah urang. Pake raga piken yakin Allah. Ayah ngomong, kuring rek kitu rek yoge menang, memang. Tapi hentu kabeh anu dimenangkan ayak manfaatna kuring oge bisa ngomong gitu rekitureky menang tapi Skuringma embung dibudaken ku naon oge aya anu ngomongdahren kei beteng beteng usiaanndaun bener tapi dua nanakuala bakal dieweken raga lain piken sapemon anu ingkar Ti susila tapi piken ngala layanan gusti sti anumiara raga urang Allah ge ngaghirupkenndoi Gustitinana maut kakawasaan anak bakal ngahirup ke urang oge Aranjentarerang raga urang teh jadi bagian anggata Ti salirira Kristus menang SIMkuring make salah sahiji anggata salirirana dipakai sape temun jeung awewe palacuran palias Atawa bisi aranjen Tacantarerang lalaki anu sap temmun jeung awewe palacuran teh badana jadi hiji jeng awewe na. hal dirang ke nanadina kitab suci dua nana jadi sad daging tapi sah-saha anunya tunggal ke dirikak Gusti rohna jeng roh Anjena jadi ngahiji pahing lacur dosa-dosa sejen anu dipigaweku jelemak dosana aya diluen ragana sorangan tapi dosa Tina Lacurma dosa Karagana sorangan Aaranjen kudu Tarrang raga aranjen teh tempat tinggal na roh Suci ropa Parinti Allah dilinggikan di jerodiri Aranjen diri Aaranjen lain boga aranjen tapi kagungan Allah ranjen tekualagus di Galuh dibayarna lunas anu mantak raga aranjen kudu dipake ngamulyakeun Allah. Kahiji Korinta bab 7. Soal perkawinan. Ayeuna ngeunaan masalah anu ditulis dina surat aranjen, lalaki alus lamun teu kawin, tapi kusabab loba gogoda leuwih hade kawin, boga pamajikan sorangan. awewek boga salaki serrangan Saki kudu nyumponan Kawajiban kapamajikan Pamajikan kudu nyponan Kawajiban kassalaki Du nana kudu Silih sugemaken Pamajikan taya hakna kadirina Dina hak salana sala ge taya hakna kadirina Dina hak pemajikan nana Sare ulah papisah, kajaba waktu waktu upama arek tapakur. Tapi masing-masing kudu satu juhela. Sangges nama kudu raket rejeng doi. Netepan kewajiban laki rabi. Supaya hente kagoda ku iblis kulantaran hente kuat ngabendung nafsu. Sakadar nasihat baik yumah lain parentah. Sanyana sim kuring lebih satuju lamun aranjen cara sim kuring. Karawin tapidah bakat urang tilah teh beda-beda nu ituki nu yuk Auna nasehat piken anu tacan kawin jeng aweweranda HDna Angger nyoorangan cara si mengkuring tapi ari tetahan mah pekba kawin sabab Tibetan meudah nafsu mending kawin pikun anu ekerlaki rabi yo ayaah nasehat Lain tisim kuring tapi nasehati Gusti pemajikan temenang meninggal ke salaki tapi lamun nepikan meninggal keun kudup lelengohan atautawa alus nama balik De kassalaki Ki De salaki temenang nyerahken pemajikan nasehat Kau sejena ia mah nasehat tisim kuring lain ti Gusti lamun salana Kristen pemajikan nana lain tapi Daik hirup bebarenngan ulah diserahkan lamun pamajikan nana Kristen lalakina lain tapi Dak hirup bebarengan ulah minta pepegatan sabab sanajan salakina lain umat anu percaya tapi ku sabab ngahiji jeung pamajikan nana anu Kristenku Allah ditampi gitu kene pamajikan anu lain umat percaya ku sabab hirup ngahiji jeung salahkina anu Kristen Allah ditampi sabab lamun hete itu baru dakna tangtu kawas baru daktuna agama padahal baru Dana teh kagungan Allah tapi lamun salahsa urang anu lain Kristen hayang pegati Batur hirupna anu Kristen Ulah dihalang-halang pegat gen baik menang Dina hal ia boh talaki boh awe-wekna anu Kristen bisa bebas sabab kau hoyong Allah umat nate hirup rukun. Sabab aranjen bojo anu percaya Kristus kumaha rek bisa ngarasa pasti yen mual bisa nyelametkan salaki. Kitu kene salaki anu Kristen kumaha rek bisa ngarasa pasti yen mual bisa nyelametkan pamajikan. Tuturken panuyun Allah. masing-masing kudu hirup nuturken panuyun Allah sakku maha anuges diaturku mantena waktu masing-masing mimiti disaur hal ia diajarkan kusimkuring diungal jamaah upamana jelemah anu waktu disaurku Allah engge disunat the kudu ikhtiar supaya tanda sunat nalengit jelemah anu waktu disaurku a Allah tacan disunat ulah menta disunat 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 jadi soal Nu utama mah nurutkana parentah Parentah Allah sing tetap tetap hirup sakkuha waktu mimiti menangpanyaur Allah lamunker waktu disaur jadi Abdi tekudu jadi pikiran ngan lamun ayah kasempatan bebas eta kesempatan gunakan sabab hiji Abdi anuges disaur ku Gusti tanda yen jelemak bebas kagungan Gusti Ki kene jelemah bebas anuges di Saurku Kristus diri na teh Abdi Anjena Aaranjen tehku a ge di galuh mahal anu mantak ula jadi Abdina sasama manusa ki dulur-dulur sing tetap ayaah di Allah sakku maha keayaan waktu di Saurku mantena soal nulalengo jeung randa rananda aina soal anu tacankarawintina soal ye simkuring te menang pituduh naon-naon ti Gusti tapi kukarana ramat Gusti Skuring bisa baik dipercaya rek- merek nasehat ngingetken ayena teh zaman susah cek panrassa Skuring mah nu tacan karawin teh mending tetap lalagan ges kawin ulah pepegatan can kawin tong hayang boga pamajikan tapi kawin oge teu naon-naon henteu dosa awege nya kitu keneh anu tadi nalengoh tuluy kawin te naon-naon henteu -naon dosa ngan kawin teh loba karepot unggal poe loba urusan. karunya sim kuring mah hayang aranjen ulah boga karidu y sababda y zamante Gu Cu jadi ti auna kene anu Gus baroga pamajikan kudu cara anu te Boga anu cirik Ulah kacirik na langsa Nusri Ulah ka ciri menang kabunga anu barang beli ula asa Gus Boga naonnaon anuici kibungdina pauusahaan Uula siga ayapatatalina jeung eta sababdunya eu Di Kaayaan kiwari umurna muwalila Deikahahaang simkuring aranjen ula aya karidu naon-naon lalaki anu tekawin tangtu bisa muserken pikiran karena hal-hal anu tumali jeung guststi piken nyeangkan manahna aregus rumah tangga mahangngtu tekaur gitu balas ngurus rumah tangga Malar pamajikanana senangan hatna pikiran nana jadi ngaran cabang awewe anute kawin atawa parawan Bis bisalah luasa ngaulaken diri ka Gusti ngabaktiken jiwaragana Ariboga salakimah tangtu mual kawur kitu repotku urusan rumah tanggana mallar kapakku salaakna ngaas seatan soteh. hayang ngentengken lain ngalarang gitu ngalarang Ky hayang memener hirup aranjen supaya aranjen bisa musurken pikiran kagusti lamun aya lalaki anu mutusken mual tulus kawin padahal eker tunangan Ky lamun eteta lalaki ngerasa putusan anak itu teh ngarah hutan H kakasihna tur maneh na guste kuat hayang kawin ngerasa wajib ngawin kakasihna kawin baike eta lain dosa tapi lamun putusan hatena mual kawin teh lain putusan kaaksa sarta bener hentuk kawin memang ki hadena asal kuatcindekna lalaki anu kawin teh alus tapi, Karen Anu hente kawin lewih alus. Awawe anu kawin katalian ku salaakkinna sapanjang salakinna hirupkeneh menang ke kawin dewi ka lalaki kasukan lamun salakinna geus maut tapi kudu ka urang Kristen keneh, Ta bakal lewih bagjak lamun maneh nap lelennggohan. Kitupangrasa simkuring, anu cekrarasaan mah, menang ngalalempeng roh Allahkahhiji Korinta babpan soal susuguh piken brahala ayeuna soal susuguh piken brahala an ku aranjen ditulis Di surat aya anu majar urangma kabeh ge nyaho pugu nyahok timah tapi kanyahote nuntunkanatakabur sabalik na are kanya ahmah ngawangun kapribadian. Anu bajar ge loba kanyahote sanyana kanyahona can saabaha sabalik na jelama anu nyanyanya -nya ah ka Allah tangtu kuala dikenal. Sual ngadahar susugu pikun brahala Ky urang terang, Brahala teh ngagambarkan hal anusanya nama te ayak. Urang terang, Allah teh ngan hiji. Memang ayah anu disebut Allah Allah, Ayah anu di langit, ayah anu di bumi. Malah nu disebut Allah jenggusti teh loba. Tapi piken urang mah tetep Allah teh hiji, anu jumeneng rama, anu ngajadikeun saniskara tempat ngabuktikan hirup-urang dengan hiji gustinya eta Yesus Kristus anu jadi lantaran ayana saniskara anu ngalantaran ke urang hirup ente KB jelemanyaho karena hal ia jelemah anu baretona nyembahka brahala na ayeuna oge masih kenek percaya susuguh anu disuguh ke kabrahalate ngandahar brahala jadi lamun ngadahar eta manehak ngaras dosa pangki teh lantaran kayakakinan nana tacan ajeg padahal saknyana kadaharan mah mual bisa lewih ngarakketkeun hirup orangrang ka'lah Te ngadahar mua rugi ngadahar mual untung tapi umat najanaran jengges nyaho Yen menang ngadahar eta ulama tak batur anuk kayakinan nana tacan ajeg labbu kan dosa Kyuk contohna Lamun aranjen anugenyarahho karena hal eta katen jaun ku anu imana tacan ajegkerdahhar dina upacara di tempat prahala bisa jadi eta jelemate asa dicontoan nepi kaulo, karena ngawannikwannikken maneh miu ngadahar kadaharan anuge ges disuguh ke kabrahala lamun nepikakitu eta jelemak duluur orangrangkeneh anu oge ges disalametken ku karena pupus na Kristus tangtu cilaka eta kanyaho aranjen teh nyilakkaken manehna sarta kulantaran Kitu aranjen oge jadi dosa ges ngalantaranken Batur sasama Kristenku labukana dosa jeung ngarah huutan kayakinan nana anu kurang ajeg anu mantak simkuring mah lamun nyaho aya kadaharan atawa daging anu mantak ngarah hutan hate batur atawa mantak ngalantaran keun batur dosa sah umur hirup ge mual ngadahar kahiji Korinta bab salapan hakjeng kawajiban rasul Ari simkuring naha lain jelama bebas naha lain rasul nah simkuring tacan kungsi ningal Yesus Gusti urang Ari aranjen lain bukti pagawean SIM kuring piken Gusti sanajan upamaku on nu sejen S kuring te dia aku rasul kuaranjen mah tang tuh di aku Kh Irup arannje ngahiji jeng guststi kapan eta teh hiji bukti yen simkuring nya rasul jadi lamun aya anu Maido rek di jawab Ky lain ge sappantesna Skuring digawe teh menang dhaaran menang inuen Nah menang simkuring nurut rasul-rasul sejen jeung sadek-saek guststi Kitudi Petrus, Oke indit-indit dibaturanku pemajikan sasama Kristen atauku naon nganbar Nabas jeungng SIMkuring baik anu kudu nyier kipaya sorangan prajurit mana anu neangan sorangan ker pibalanjang nana Patani mana anu melak anggur Tendahar buah anggur plakne pangangon mana anunteninum ci susu domba piaraan contoh-contotina sapo poek lain ceksimkuring baik cekib suci oge gitu Skuring macadinana kitab Musaq sapi anuker dipake ngirik Ulah diborongsongan eta anu diperhatosken ku Allah teh sapi atautawa urang anu dimaksudku eta pananganka memang urang anu ngawuuluku anu ngirik ngaharp menang bagiantina pagawean nana SIMkuring 2an jeng Barnabas ngeus menyebarkan binih rohani diaranjen naha kalelewihan upama tinaeta pagawean menang pamulang sifat lahir di aranjen Upama an sejen menang naih hakna kearanjen komo Skuring sanajan Kitu Skuring tacan kungsi nagiha sabab upamahal eta mantak ngalantaran keun macet napang wawaraan Injil kasalemetan kajjan Skuring nandanngan walurat Aaranjentarerang anu digarawe di bait Allah Marenangdhaharna ti bait Allah anu digarawe natakenun kurban dina altar Marenang bagian tina eta kurban Anu ngawawarken Injil Kasalamatan ogekawawas kitu ku Allah diatur kudu menang nafkah tina eta pagawean Ta eta hak-hak simkuring hijige tacan aya anu digunakan yo oge nulis Ky lain rek nagi hakker sorangan Tibaan Kima mending paeh baik Skuring ge sugema, jeng mual ayah anu bisa mupus eta kasugemaan. Temenang sim kuring nonjolken maneh pedah ngawarken injil kasalemetan, sabab ngawarken eta teges jadi kewajiban. Lamun ngawarkenana lantaran karep sorangan, kakara sim kuring menang ngarep-ngarep pamulangna, tapi iya mah kewajiban Allah percayaken eta pengawaan Kasimkuring naon upahna nye eta hak menang ngawarken eta Injil kasaletan te karena dibayar tengerasa perlu nagi hak SIMkuring jelma bebas Lugina lain Abdi sahas-aha tapi nggak haja ngabdiikan diri Kajal marea lantaran hayang menangken yang marea piken Kristus Ker ngawawarken di urang Yahudi hirup Skuring cara urang Yahudi supaya hatena bisa kabelli piken Kristus ngawawarkenkah jelemah-jelemah anu di Parentahku hukum Musa Skuring sanajan hete katalian kueta ngalakonan hirup kawas anukababawahku hukum-hukum eta supaya maranehanan, kabeli hatnanya kita kene ngawarken keanu lain Yahudi hirupsimkuring cara hirup maranehan-ana anu luaren hukum agama Yahudi supaya hat maranehan-anak kabelli SIMkuring ki lain tenurut karena partah-perentah Allah malah hirupsimkuring tenga jalankan perintah-perintah Kristus kajelma anu hatna hamhamkeneh Sim kuring nurut kawas kitu supaya hatena katarik. Piken nu itu sim kuring kudu kawas kitu, piken nu iya kudu kawas kia supaya bisa melihat hatena. Sugan baik ku jalan kitu bisa nyelamatkan maranehanana anak saatik etiken. Eta kabeh dilakonan piken ngamashurken injil salametan bari ngalap berkahna. Loba anu milu balap Arinu menangkeun hadiah nama ngansa urang anu rekmilu balap kudu ngaati dirinyanya supaya menang bisa ngerebut maku tak kembang tanda kajjuaraan eta sakadar balap ngarebut tanda keunggulan anu umurna muala kom balapanu di lakonan kusim kuring piken ngerebut tanda kaunggulan anu langgeng karenadu lewi sateK pola Lupat sakuat-kuat nuju kagaris tungtung lamun dina ngadu tonjok mah ulah aya panonjok anu meleset awa kudu di pola dilatih di saya gaken kudu ge apalku maha molah ke nana ulahanas katur ngajak tapi bari sorangan tekapake lantaran teyummpuan syarat hijji Korintah bab 10 ulah nyembah Ka brahala ingat dulur-dulur kejadian anu kena ka karuhun urang waktu marehna nuturken Musa maranena dijaga ku Mega salamet mentasan laut berem piken jadi umat asuhan Musa marehna dibaptis di Jeromega jeng di jero laut Jaharna ka sarwa roti rohani ngarinumnakab sarwa inuman rohani anu bijiltina bau Karang rohani anu ngabarenngan maranehna sapan jalan eta Bau karrang rohani teh Kristus ku Anjen tapi sanajan gitu kalau lo ba anak nama maranehna teh ngalantaran ke Allah tuh senang manahna Balkarna maranenatinggo leprak marawat, mayt-mait na balatak bacacar digurun kesik. Eta kabeh jien pitengen Ulama mikah hayang hal-hal anu mantak doraka cara maranehanana, Ula nyeremba brahala kawasabagian maranehanana Kitb suci nyebutken eta jelemah-jelemak dariukdhahar nginum, Tuluy marotah, marabok inuman jeng igel-igelan. Ulah nyen kalakuan aeb kawasabagian sabagian maranehanana. Balu karena dua puluh tilu ribu orang ti maranehanana maraot di jerosa poe. Urang ulah ngadoja ka pangeran kawas sabagian maranehanana. Balu karena maranehanana maraot dipacok orai. urang-ula gegelendeng ka Pangeran kawas bagiangian maranehan anak balu karena maranehan-anak di basmiku malaikat maut eta kejadian kejadian anu kena ka maranehanana teh piken contoh kanu sejen mepelingan ka urang anu hirupdina zaman akhir Ulah rasa maneges nangtung ajeg anu boga rasa gitu kudu hati-hati bis tiku braga unggal cobacoba an kasorang ku aranjen kabeh oge jamak kealamanku sarerea tapi Allah anu tigin kanajang jina mual ngantep aranjen menang cobaba lewihtina kekuatan setiap aranjen menang Cocoba ku mantenak dipaparin kekuatan jeng jalan kalwarnaku sabab gitu dulur-dulur omad ulah nyarembah kebrahalaan Pek ia omongan simkuringte la lenyepan daaran jente jelemak ngalarti waktuk urang ngum anggur tina luur dina jamuan guststi anuku urang disuukuken ka'lah Eeta ciri urang kaserepan ku getih Kristus Roi anuk urang di pecah-pecah di dahahar dina eta jamuan ciri diri urang ngahiji jeung salirira Kristus. ku sabab roti anu didhar dina eta jamuan teh tina roti anu sasiki eta nyirken yen urang sanajan lobage tunggal sahijisabadan tanken urangra anudalahar kurban hatur kenen ka Allahtina altar nya eta jelemah-jelemah anu ngahijiken hirupna kana eta altar naon ia maksud simkuring rek malibir nyebutken yen brahala atautawa susuugu aya hartina lain gitu maksud eta ucapan kie kurban anu disuguhken dina altar umat brahala lain dihaturken ka' Allah tapi disuguhken karo roh jahat sim kuring nyarek aranje ngahiji jeung roh jahat sabab labun arannjeng ngumtina luur piken roh jahat temenanginumtina luur Gusti lamun aranjen ngadahar susugu piken roh jahat temenang ngadahar jamuan Gusti kajjaba arirek map panas ka Gustimah lamun ki naa manusate lewih kuat tibatan Anjena urang mahkumahage menang gitu cek nu ngaromoong etaknya tapi entekabeh anu dimenangkanthD kumahage menang entekabeh anu dimenangkan bisa nulung aha yang senang sorangan ragangan H batur aranjen menang ngadahar masakan daging naon baike anu dijual di pasar tekudu curigak nanyaken sabab cekib suci bumi jeung sagala usina kagungan Pangeran Upama di ondangdhahar ku anu hete sa agama sarta ranje nedunan pangondang na. Naon susugunadhahar ulah asa-asa, ulannya ke naon-naon te kudu curiga. Ta lamun aya anu ngaharewosan. Ieu masakan urut nyugu brahala, eta masakan ula didhahar, tanda nganuhunken, dijaan jeng demi kayakakinan lain kayakakinan sorangan tapi kayakakinan jelemah anu nggakbejaan Wah gitu merencek salah seorang kuring bebas nah make kudu kehalanganku kayakakinan Baturiadahkuing disukurkan ke Allah kuring ges muji syukur nganuhunken ia rezeki ti Allah naha make tem menangdahar etak urang bohdhahar boh nginum salahwasna kudu rejeng maksud ngamuliaken ka' Allah kujalan kitu orangrang mua nepi ka ngalantaran ke Batur labuh karena dosa boh urang Yahudi boh nu lain urang Yahudi ki De jamaah Allah ki simkuring mah hayang ulang hutan hate batur. Dina segala rupa hal sok ngarasken kanu sejen. Tara hayang senang sorangan. Lantaran hayang nyalametken maranehanana. Kahiji Korinta bab 11. itu turutan simkuring. Seperti simkuring nurutan tuladan Kristus tutup sirah waktu ngabakti. Nuhun aranjun aringet ka simkuring, kuring, sarta tigin kana pangajaran sim kuring. Tapi ayakene, anu aranjun perlu terang nyaeta. Kristus te sirah sakabeh lalaki, salaki sirah pamajikan, Allah mastaka Kristus. Dina kumpulan ibadah, lalaki anu sembahyang atawa ngumumken amanat Allah make tutup sirah eta ngahina ka Kristus sebaliknya awedina kumpulan ibadah lamun sembahyang atawa ngumuumken amanat Allah te make tutup sirah eta ngahina kasalaki saya beda nanti awewe anu di gundulan sabab lamun awewek tedaek make tiung luwihaek ngagunting buukna tapi awewek mah kapan hina lamun siana dicukur atautawabukna digunting ante Anu manta kudu make tiung Lalaki te perlu make tutup sirah Sabab lalaki teh gambar Allah katut keagan nana Ari awewek gambar kemuliaan lalaki, sabab lain lalaki anu dijadi ke ti awewek tapi awewek anu dijadi keti lalaki lalaki dijadikan nana lain piken awewek tapi awewek anu dijadikan na piken lalakiku sabab gitu awewek kudu make tiung sirah piken nyiriken ayahdina bawahan kakabasaan salana jeng tanda a mandangkah para malaikat tapi sanajan gitu ge piken urang mah anu hirup di Gusti awew tele soti lalaki lalaki tele soti awewe sabab sanajan awewe dijadi kenti lalaki tapi lalaki oge dijurukanku awewe sartapang ayah saniskarate Allah anu nga jadi kenana kuarannjenda rasaken naha pantes dinpak kumpulan awewek sembahyang ke alah te make tiung sirah alam sorangan net telaken yen buuk panjang piken lalaki mah te pantes sabalik na piken awewek mamalah jadi kaendahan Bu na anu panjang kapan piken tutup sirahna upa aya anu ngabantah Karena hal iya, jawaban anak iya, orang mah, kita gitu dari jamaah Allah, teboga adat sejen salianti eta. Anu salah dina perjamuan gusti. Dina hal anurek di tetek ayuna, aranjen lain pujian, aranjen ari karumpulan, tibatan jadi hade, malah jadi goreng. Quan aya anu bebeja ka simkuring kaji aranjen dina kumpulan teh papecah jadi saabaha gupulkan anu pakiki Skuring percaya beja aya benerna tesakdoi aranjen teh geus papecah nepi kake ka tembong saha-sahanu bener waktuk aranjen kumpul bareng. eta nu didalahar ku aranjentesa nyanak lain jamuan gusti dadina waktudhahar teh aranjen pahulahula nyokotanker diri sorangan nepika anu saweh anger lapar sawwaeh de nepika marabok kasebuhan kunaun tedalahar hula diimah Kawas teboga imah baik reka rendah keun jamaah Allah rek nyerang-gera anu mariskin eta kallakuan araaranjen wudhuku Mahaha disebut na kusim kuring pujiun arik itu borroboro sabab Kyu contoh ti Gusti anu katampa kusimkuring mah Gusti Yesus didapetingan dikhiant nyandak roti hiji sarta sangges namuji syukur ka' Allah rotina terus disemplekikan dibagikan sarta ngalahir Ki ye te daging kami tampanan piken mareh lampaken satterusnya piken nginggetkenkah kami ki kene sangges tuang anjena nyanda klumur-anggur sarta ngalahir Ki ye anggur perjanjian Allah anu anyar anu dikukuhken ku getih kami lampaken satusna setiapap-tiap mareh ngum maksud na pikeinget- ngingat ka kami jadi saban arannje nda roti eu jeinum anggur ia. tanda arannje ngamashurken pupus nagusti nepi ka mangsa anjena sumping doi Ussabab gitu anuda roti ti Gusti jeng ngium anggur ti Gusti kucara anu te pantes. eta jelemate dosa karena salirira je getih Gusti jadi anorek milu karena eta perjamuan kudu Marik sahlah dina kakara menangdhahar eta roti jeng minum eta anggur sabab miluudahar eta roti je minum eta anggur tapi ente nga rasa yen eta teh salirira je geti Gusti sarrwa jeng nangang hukuman tiala eta sabab na Bang aranjen loba anu kurang sehat garing malah aya anu maraot lamun mariksa diri helak masing-masing mah ku a muali hukum tapi sanajan gitu ge alama ngahukum tema sadna ngadidik supaya urang ulah kabauudku hukuman anu bakal kena ka iedunyaku sabab gitu dulur-dulur Dina perjamuan Gusti teh urang kudu silih daguan arirsiun kaula parma dhahar baike hela diimah supaya dina perjamuan ulama antak menang hukuman ti Allah sakit hela soal-soal sejina nggke baik diangkenana arisim kuring kadie kahiji Korinta bab 12 Kurnia Kurnia Tiroh Suci ayeuna soal kurnia kurnia Tiroh Suci anun ditanyaken kuaranjen tea memang aranjen kudu terang kena hal eta duluur-dulur waktu tacan jadi umat Kristus aranjen nyarembah kabrahala anubisu taya hirupna tangtu ayeuna karasa etatessalah aranjen Kudu terrang Jelma anu diaping kuro suci mual sanggupen nyumpahan Yesus sing disapa. Jeng mual nu bisa ngaku Yesus tegusti lamun te ditungtun kuro suci. Kurnia anu sifatna rohani teh rupa-rupa, tapi kabeh asal tiroh anu hiji. Carana ngabdi rupa-rupa, ari anu diabdiana namah. Gusti Anuhiji jelemah anu, Jelema anu ngabrika Gusti boga kamampuh masing-masing eta kamampuh asal na tiala anuhiji urang masing-masing kuro suci anu nyicingngan diri urang dipaparin kamampuh anu Mandiri tapi kabeh piken pimang paten Ja marea. ku eta roh aya anu dipaparin ke mampu pinter nyarita aya anu di paparin ke mampu bisa nerke maksud dahuhan Allah ku eta roh aya anu dipaparin kayakakinan anu luar biasa aya anu dipaparin ke mampu bisa nyagerken ka sakit ku eta roh aya anu diaparin ke mampu bisa nyin keajaiban keajaiban? aya anu dipaparin ke mampu bisa ngawejang aya anu dipaparin ke mampu bisa ngabedken kaampmpu anu asalti eta roh jeung anu asalna lain tieta roh aya anu diaparin Ka mampu bisa nyarita dina basa-basa anu ajaib aya anu dipaparin ka mampu bisanerranken hartina eta basa-basa ettakaampmpu ke mampu kabeh asalna Tiro di Eta kene, maparina ka masing-masing beda-beda ku maha kersana etaro. Hiji badan rupa-rupa bagian, kristus telir hiji badan rupa-rupa bagian nana. sanajan babagian rupa-rupa wujud badan nama hiji, urang oge Kitu, Nu Yahudi nulain Yahudi Nukumaula anu merdeka kueta roes dibaptis dijadikan sababadan jeungng Kristus sarta ukabbeges di bere nginm roh nuhijitea badan anu hijte dengan hiji bagian baik tapi babagian anak teloobaku sabab gitu sanajan upamana ceksku kami mah teka asup badan dak lain lengan, te bisa di lain-lain yen suku lain bagian badan. Sanajan upamana cek celi, kami mah teka asup badan dak lain mata, te bisa disebutkan yen celi lain bagian badan. Lamun rupa sakujur awak ngan panon bae hiji. Kumaha bisa ngadenge Atawa ngancelik bai hiji ku maharrek bisa ngambe memang gitu mistina tiap bagian badan anuru par-uate ku panngersaala ditempatken samstina lain ge awak aringan sabagian mah nya gitu bagian na looba awak nama hijiku sabab gitu Panon mual bisa euun ngomong kalengen kami tebutuh kumaneh sirah mual bisa euun ngomong kasuku kami tebutuh kumaneh sabaliknya lamun anu te pirate, teaya, bagian, bagian anu si gana te pite te ayaah urang mual bisa kuki jeungng eta bagian-ba anu ja te pite di palirena ku urang lewih tinu sejen Dei babagian anu ka temmbong na kurang alus ku urang lewih diurus babagianbagian anu bangguna geus alusmah hente mika butuh perhatian Dei badan teh ges gitu disusunku Allah napikah babagian anu sig tepiih menang penghargaan anu layakku sabab gitu Diusuna badan tehte misah-misah sa kabeh bagian naana anu hiji kanuhiji de aya pakwat pakaiit na Upama ayaah hiji bagian anu nyeri kabeh bagian nga rasa nyeri Upama nuhiji di dama-dama nu sejena oge milu ngaras gena Arang jentes kabeh salirira Kristus masing-masing jadi babagian nana di jerojamaah Allah nemempatken umat na nurutken ku ma layakna Dinukahhiji rasul-rasul Dinuuka2 nabidhabi Dinukatilu guru-guru didinya terus jelemah-jelemah Anuarsa nyien keajaiban terus Anuarsa nyagerken ka sakit terus Anuarsa mere pitulung, karena Anuarsa nunungun kau anu sejen anu barsa nyarita ku basa-basa anu ajaib anuarisa nerranken hartina eta basa-basa entekabeh -basa. jadi rasul ente KB jadi guru entekabeh jadi nabi entekabeh bisa nyin kajajaiban entekabB bisa nyagerken ka sakit entekabB bisa nyarita make basa-basa anu ajaib entekabB bisaranken hartina eta basa-basa ikhtiarkan supaya menang anu lewih dita tapi pang utama-nama turutken eu papatah simkuring Kahiji Korinta bab 16 rasa kanyaan -ah. sanajan upama Skuring bisa ngajar make rupa-rupa basa manusa atautawa malah bisa make bahasa malaikat ariritenya ahkabatur mah pengajaran SIMkuring teh te bedati sora goong ataugenta harus tapi taya hartina sanajan Upama simkuring boga Kaampmpu bisa ngawejang Sugi kupangti teliko Ngti kana nugaib-gaib Boga iman anu teguh nepi ka bisa mindken gunung. Ari tunya ka baturma sikuring teh te aya harttina naon-naon. Sanajan upama sikuring ydekkahken sagala pang boga kanu mariskin malalah sanajan nepi ka awak diduruk jadi kurban. Ari tunya ah ka batur mah gaplah te ayagunana Sipat nakanya ahte sabar je alus budi, Teirikan tegu medek tetaka kabur, Sipat nakanya ahte tara goreng tata, tara mentingken maneh,tara ngajeng kelken batur,taranguek-nguekku kasalahan batur. Sipat na kanyate tersepenkana hal nu jahat rasaeppun na kana hal anu bener Ta wekaldinasagala cobacoba ka percayaan anak pangharpan anak jeung kasabaran anak mual aya pegatna kanyate sipat na langgeng muala aslaas piwejang piwejang ngan pikun sahulaaanan. Ka mampu bisa basa-basa anu ajaib bakal aya arena Ka mampu bisa telik kan gaib gaiib bakal aya ahirna sabab ka nyaho jeng ka mampu bisa ngewejang anu dipaparinke ka urang teh tacan lengkep tacan sammpuna ku sabab gitu lamun anu sammpurna ge datang anu tus sammpuna bakal lenggit Waktu budak keeh, simkuring ngomong teh sakumamaha budak, Rarasaan sakkuuma rasaan budak, mikir sakumamaha budak, Ayeuna sangges kolot, sifat-sifat jeung kabiasaan budak teh dipicen, Anuayuna katingal kurang teh,lirr kalangkang di jero teg, Samar-samar, Ngkemah anu kaingal teh anusannyana. Anu ana simkuring terang kakara saetik eke bakal terang ka anu lengngkap na sa ku maha Allah oge lengkap uningana kasimkuring. Tinggal tiru rupa anu bakal tetap aya nyaeta Iman pangharpan je kanyaahan. Anu pangutamana tiye anu tilu nyaeta kanyaahan. kahhiji Korinta bab 14 hal kurnia rohkeneh ku sabab eta ikhtiarkan supaya aranje boga kanyaahan jeng usahakan supaya menang kurnia roh pangutamana kurnia Ka mampu bisa nerken dahuhan-dahuhan Allah Anu ngomong kubasa anu ajaib, bas roh, ngoomng na lain kamanusa, tapi ka Allah dak manu sama te aya anu ngartiun kana ngan nana. Anu diucap ke nana, ngan Allah anu uninga, ucap ke nana oge okay, lantaran kajurung kuoh Allah. Sabalik na anu neranken dawhan-dauhan alama. ngomong na kasas sama manusa aya pullungungan na anak mantak teger mantak lipur anu ngomongku basaoh ngan mantak teger sorangan nana sabalik na nunerken dawuhan dauhan Allahlama mantak seger sa jamaah syukur lamun aranjen KB bisa ngomongku basoh tapi lewih syukur lamun araaranjen mampu neranken dawuhan-dauhan Allah Anu boga ka mampu kiuk tempat na lewih utama tibatan anu mampu ngomongku basaro. omongan basaro kakara ayamang patat na ka sajamaah lamun aya anu bisanerranken hartina. Coba upamasi mengkuringkek kadie ngomongku basaro, bakal ayamang patat na ka ranjen. samasa kali mual aya saya jendei upa mesin mengkuring ngerken Wahyu ti Allah atawa nergen hal Allah atawa ngawejang atawa ngajar tatahan anu tenyawaan upa masulling atawa kacapi lamun diabeh na tepuguh naha bakal kanyahoan sora anak lagu naon contoh nadowi lamuntarompet perang ditiup na samembarangan tepuguh saha anorek majujurit nya itukeneh lamun arannje ngomong kuba roh anu tepuguh unina saha norekngerti omongan aranjen jadilengit ku angin basa di dunya teh rupa-rupa tapi hijige te aya anu tebogaharti tapi lamun ayah anu ngajak ngomong Kasimkuring make basa anu kusim kuring tekahar simkuring asing Ka manehnek manenna asing Kasimkuring aranjen anu kacitahara yangna menang kaampuhti roh Allah kudu alihtiar supaya anu dipaparin ke teh pangpangna anu bisa dipakai piken ngabantu ngamajuken jamaah Ku sabab eta lamun rek ngomong ku basa roh kudu nene dahlak ka Allah supaya sa kalian bisa nerke hartin sabab kiu upa simkuring ngadoaku bahasa roh anu ngadoa teh nganroh simkuring baik pikiran mah te milu ngadoa jadi kurukumaha simkuring mah lamun ngadoaku bahasa roh diterusken ngadoa make pikiran pupujian kikeneh roh pupujian pikiran oge pupujian lamun jelemah awam millu ngadengeken aranjen sembahyang muji syukur ke Allah make basa roh anuku maranna te kahatiin naha maranna bakal ngucapkan Amin karena muji syukur aranjen mual, lantaran Ten tiun sanajan doa pemuji syukur aranjen kacita alusna piken meanai nama sama sekali The aya paydahna Skuring muji syukur ka Allah bisa make rupa-rupa basa nu ajaib lebihwi tibatan aranjen tapi di jero kumpulan mah Skuring mending make lima kecap anu bisakahharti kubatur, tibatan rebuan kecap anu arane te mantak kaharti. Ulah kawas budak pikiran teh dulur-dulur. Kudu kawas budak soteh, karena hal-hal anu jahat. Pikiran mah kudu sawawa dina kitab suci ditulis. Kami rek ngandi kakak umat kami, dawuhan pangeran. Make jelema-jelema anu ngaromong naku basa-basa anu ajaib. Malah kami re ngandika kau umat kamikubiwir jalma-jalma urang asing tapi sanajan gitu gek maranehan-anak mua nga denge Ka kami eta tanda kurnia Ka mampu ngomong kuba basa basasa-basa roh teh pikenun jelemah-jelemah anu tacan percaya lain pikunun anuges Palcaya sabaliknya kurnia kamampmpu ngawejangkenndawuhan alama piken anuge ges Palercaya lain piken anu tacan percaya Co upama aranjen kekumpulankabB ngaromongku basa-basa anu aneh tulu wa ayah jelma sejen anu lain umat percaya asup tangtu cek maneh na aranjen teh garelo sebalik na arannje ke ngawejankendahwuhan Allah eta anuker diwejanken teh bisa ngageying nepika marehna ngarasa kanak dosana anuka denge ku culik na teh bisa ngalantaranken manena nembraken usih hatna ngarendken diri ngabaktika Allah sarta ngaku sayak tosna Allah aya diaranjen aturan ngabakti. Dulur-dulur ngabakti kala dina kumpulan teh kudu kie. Nusa orang pupujian, nusa orang ngajar, nusa orang ngucapkeun wahyu ti Allah, nusa orang make basaro, nusa urang nerangkeun hartina eta omongan. Sagala-galana kudu maksud ngamajukeun jamaah. Lamun ayah anu rek ngomong kubaoh Duaan atawa pangglobanati luan kudu bagilir tapi anu dioomong ke naana kudu aya anu nerranken hartin na Lamun tu ayah anu bisa nerranken ngomong kuba saoh kudu en terusken di jeroha bae Anu menang warta ti Allah kudu ngucapken eta warta. sejena ngaken tapi lamun tiukarumpul ayat thei anu menang warta tiala anu tilak kuduun aranjen bisa pilih genti ngucapkan warta tiala supaya bisa silih wurukan je silih kuatatkan kepercayaan warta tiala kudu beres diucapkan nana anu menang eta Ilham sabab Allah tersepenkana kaessan tersepen kanu kusut sakku maha kebiasaan diskabbe jamaah Allah wanita di jeroah jemuhan Kudu repeh wanita temenang yoara kita nurutkan hukum orang Yahudi wanita temenang pipilun, Quran Lamun ayat tanyakenen lantaran hayang nyaho tanyaken ka salaki baikek lamungus ayayak doidiima hina wanita mah nyarita di jero pajemuhan teh attawa naha ari panangandi ka Allah teh asal tiaranjen attawa datang nangan kearannje mungkul jelemah anu nga rasa kail haman wartaati Allah. Atawa ngarasasa menang kurnia anu sifat na rohani Kudu ngaku yen ia anu ditulisken kusim kuring dina ia surateh estu parentah ti Gusti tapi lamun manenan nte daeken malire kana ia hal kuaranjen nte kudu di palire Jadi dulur-dulur sing boga kadaek piken ngucapken warta ti Allah Bari jeung ulah ngahalang-halang Batur anu rek ngucapkeun omonganku basa-basa anu ajaib tapi segala prakprakkanana kudu singrapi singberes entep panana Kahiji Korinta bab 15 hal gugahna Kristus Skuring reinggetken aranjen kana injil kasmetan anu diwartaken ku simkuring anuku aranjen ges ditarima je dipercayanyanya eta warta anu diajken ke aranjen teh nya eta injil ka salametan upama aranjen teguh kana eta hal tangtu salamet kajba lamun cek aranjen, saya gunana percaya hal anuka tampa kusim kuring teh di wartakenana kaaranjen sakumha anuka-ungguldina kitab suci pangpangak hal pupus na Kristus ku karenaana dosa urang hal dikurupkenana hal dihirup keana Dewi sangges tilupoek pupus sakumha anuka unggul Di kitab suci Hal nembonganana ka Petrus hal nembonganana K12 rassul hal nembongan naana kanussok ngariing ka Anjena Sakali jadi kanureana lewiti 500 urang anu nepi ka ayeuna aya anu harirupkene aya anu geus marawat hal nembongan naana kaya kobus jeung hal nemonganana Dewi K12 rassul panghir nembongan Kasimkuring sanajan simkuring tehlirr jelemah anu dijuru ke nana mahiwal diantara rasu-rasu Skuring rumahsapanghandapna lantaran tadina jadi tukang nganiaya jemaah Allah bisa jadi seperti aye naoge nganku karana rahmat Allah Rahmat mantena kusimkuring, Hente di tatambuh malah simkuring mah ngalakonan pegawean rasul teh lebihwi getol tibatan rasul-rasul sejen tapi bisa kita sote nganku karena rahmat Allahkeneh anu nyangan Skuring dina pagawean Aranjen Aye nages percaya terjadi soal anu ngawawarkenna mah Boh simkuring boh rasul-rasul sejen orang bakal dihirup kendai. Tapi kunaon sakit tugas ecesna ditetelaken yen Kristus Gus dihirup kendai, di ayah omongan majar anugus mawot moal dihirup kendai. Are anugus marawot moal dihirup kendai mah, tangtu Kristus oge ntehirup hirup dei. Lamun Kristus nte dihirup doi, Atu te ayah anu kudu di sarta te ayah anu kudu dipercaya ku aranjen. Malah upamanya kitu, pengajaran rasul-rasul hal Allah ges ngahirup kendei Kristus teh bohong. Lamunnya anu Gus marawat mual dihirup tang tangtu Kristus oge mual dihirup kendai, lamun Kristus ntu dihirup kendai, kepercayaan aranjen ngan sakadar pang lamunan sarta aranjenp bakal cilaka kudosa Sarta upamanya kitu jelemah-jelemah anu percaya Ka Kristus teh sangges maraawat terus te hudang dewi lamun pang harepan u Ka Kristus nganker salilah hirup anu ayuna telewihtikitu atuh tiakaB manusa dinya urang teh manusa anu pang cilaka cilaka na. Hal anusanya na nyaeta Kristus teges digugahken tinnu maraot, Sarta hal eu nanggung, yen anuges saredina maute bakal di Harudangkendei, Sabab sakkumaha hal namat di lantaranken ku manusa saurang, pihudang ngenana anuges maraott oge di lantarankenku manusa saurang. saku maha hal na skabbe manusa kudu maut lantaran gees kagolongken ku Adamnya kitu oge sakabe anuges maraawat bakal dihirupken dehi lantaran ngagolong ka Kristus tapi masing-masing kudu nurut ke giliran naana Kristus an ti hela egke dina watu anjena sumping dei Kakara giliran anu aranut kaanjena Ge itu datang poe kiamat hariita Kristus bakal nalukken skabbe pamarentahan gaibskabbe kawasa skabbe kekuatan tulu nyereke kerajaan ke ka Allah anu jemeneng Rama Kristus kudu terus nyepeng pamarentahan nepikah skabbe musuh, ku Allah ditalukkan karena sampean Kristus. Musuh anu pang ditalukan nya ditalukkan maut. Dina kitab suci ditulis, saniskara kara kabeh ku Allah ges ditalukkan. Ges tangtu anu disebut saniskara teh, Allah ku manten mah hente kasub. Lantaran nya mantena anu sanis saniskara. talukan ka Kristus tapi sangges kabeh talukuka pamarintahan Kristus Anjennaku Anjen putra Allah bakal naluukan Anjen ka Allah anunalken saneskara ka Anjena Allahku manten anu bakal murba kaskabbe lamun anu maut malal dihirupkan deik naon Gunana Jelemah dibaptis kukarana anuges maut ngarap-gararep naun lamunnya anuges maut mual dihirupken Dei seperti ceksaware pike naon maranehanana dibaptis Kukaraana nugus maut pike naon Dei simkuring jeung rasu-rasul sejen nepikakudu nangtang bahaya unggal usik unggal poe simkuring yang harepan bahaya pati teh dulur-dulur tapi tena naon lantaran arannje geus ngahiji jeung Kristus Yesus Gusti urang lamun ngaurutken timbangan manak Bae mah naon untung na simkuring di Efpesus Sasat kudu tarung jeung satu-satu galak sabab lamun bener nuges maut mual dihirup kend Nya mending sakkumaha cek kacapangan hayyu urang nyatukinum da isukan mah urang parae aranjen ulah kabobodo sabab pergaulan goreng ngarusak sifat anuhade pakai pikiran sehat gera urentina lampmpa doraka kudu arera diaranjen aya anu tenyarahho ka'ala Halpi hudangen nana badan bisa jadi aya anunnyaken kumaha ngahirup ke nana de anu gemarat make badan anu kumaha ng keak pananya anu boddo bini hoge di pelakte pae hela supaya hirup lamun anje melaken bini bini gandum atawa bini naon baike anu di pelate sikinna lain anu lengkap lengkep jadi tangkal anu kari ngagedean. Kawas kumaha engke tangkalna alah anu ngatur. Pitang unggal bini kuman tenages ditang tuken sa, -ukur, sa Badan makhluk makhluk anu nyawaan hente kabe sarua manusia badan sa badan manuk lauk anak beda-beda Dei gitu Dei wujud anu ayah di langit jeung wujud anu ayah di bumi kaendahan wujud anu di langit beda jeung kaendahan wujud anu ayah di bumi kaendahan panon poe beda jeung kaendahan bulan bentang-bentang Boga kaendahan sorangan antara bentang jeng benttang De oge kaendahan anaknte sarua itu oke okay halna badan jelemah anuges maraawat lamun ge dihirupkeni badan anu dikuburte sipatna telanggeng Ari badan anuges dihirup ken Dei sipatna abadi ke di kuburna badan tehnya goreng rupana nya taya dayana arigus dihirupken Dei mah nya endahnya gagah Waktu dikuburna badan sifatna jasmani alami ari geus dihirupkeun deui mah sifatna rohani. Jadi ku sabab aya badan anu sifatna jasmani tangtu ayah badan anu sifatna rohani. Sabab dina kitab suci ditulis manusia anu kahiji nyaeta Adam jadi makhluk hirup Tapi Adam anu akhir mah nyaeta roh anu ngahirrupken anu datang ti lateih anu sifat na jasmani lain rohani anu sifat na rohhanima datang na pandirii Adam Kahiji dijadikan nanatina taneh asalti ia bumi Ari Adam kaduama asal tiisawarga sakur anu asalti bumi KB sarua jeung Adam Kahiji dan dijadikentina tan sakur anu asalti sawwarga sarrwajeng anjena anu asalti sawwarga saku maha urang ayeak make badan anu kayaan anak kawas manusa anu dijadi ketina tanu egke urang bakal make badan anu kayayaan anak kawas manusa anu asalti sawwarga maksud simkuring Kye dulur-dulur sifat daging je getih mual bisa dibawa ka ke kerajaan Allah anu sipat na telanggeng mual bisa dibawa ka anu sipat na langgeng Skuringrek ngebejaken ia rasia urang teh mual waka maut kabeh tapi urang kabeh bakal dirubah kejadian nana nga dadak di jero sakitcep mata. waktu sang kakala ditiup panganggesan, waktu eta sang kakala ditiup, anu ges bakal dihirup kendei, mual kena dei, dei kumawot, sarta kabeh kaya anak dirobah. Anu sifatna telanggeng diganti ku anu sifatna langgeng. Anu tadina kena kumawot dirobah ku anu sifatna tekena kumawot. sangges hal eta kejadian sangges anu sipatna telanggeng dirubah jadi langgeng bakal bukti anu ditulis Di kitab suci maut geus dibasmi kaunggulan geus benang eh hey, maut mana ke kawasaan maneh mana perah panyeret maneh perah maut asal natina doa Areka kawasaan dosa asal natina hukum agama tapi puji syukur ke Allah mantenagagusmaapain kaunggulan kaurangku jalan Gusti urang Yesus Kristusku sabab gitu dulur-dulur kudu teger jeng parnggku kudu ugaretol rajin ngalakonan kewajiban piken Gusti sabab araarannjenyahuk yen sakur lampah aranjen piken gusti, mual aya anu mubadir. Kahiji Korinta bab genep Maksud nyumbang jamaah sejen. Hal aranjen rek ngumpulkan duit sumbang kenen ka umat Allah di Yudea Pak cara an kusim kuring dipituahken kajjamaah di Galata unggal poe minggu arannje masing-masing kudu nyengcelengan sa kaduga na nurutken pangala duit na kumpulken supaya arisim kuring datang duit nages aya egke arisim kuring gees de die eta sumbangan karingan terken ka Yerusalem anu ngalanurkenana rek di bahanan surat bisi diperluken mah Skuring oge daiek ngabargan indit Rarancang Pauluspidatangen Skuring kaaranjente sanggesnati makedoni sahabatbab Skuring arek make jalan ka makedoni diaranjen tangtu gendekg hela sawwatara waktu wasna salila usum tiris jadi simkuring lain ngansa kadar rek nyipang tapi hayang radala mugia Allah mangke tapi nepi ka poe penta koma rek dipesus baik hela sabab loba kasempattan piken ngajalanken hal-hal anu panting sanajan loba baka anu bakal ngahalang-halanglahmuntu Timteus datangku sing bener supaya betahhun sabab manehna oge digawe piken gusti cara SIMkuring kuaranjen lah dimoreken Dina waktu rek mulang nade Kasimkuring kuaranjen kudu dibantu ku simkuring jeng kudulur-dulur sejenakkerkacita di arep arepna. Apolos gebarahakali dijujurung manggihan aranjen bareng jeng anu sejena tapi bimbangen keeh Arigus Rinemah tangtu Anjena kadie panutup didoken aranjen sing waspada jeung tetep percaya sakur anu dilampahkan ulah tinggalti kanya ah aranjen tangtu uh ka Stepano sakula warga urang ahaha anu panghelakna jadi Kristen sar tangus ngabaktiken dina piken ngalalayanan umat Allah sing Narurut ka Anjena jelemah anukawas Anjena Kidoi anu ngabarantuk ka Anjena memang pantes lamun diuruut syukur Anjena Stepanus Fortunatus je akaikus ges Araya di Aaranjen simkuring kacita bungana lantaran asa kawawakilan sabot simkuring Candatang Aaranjenlirr panghurip piken simkuring Ki piken Ajen jelemah-jelma seperti Anjena pantes diajenan Ayh salam di Jamaah jamaah di Pronsi Asia salaam ti Aquila jeung Prikila Kihi ti anggota anggota jamaah anu nyiun kumpulan di Imahna salam tisa kabehdulur-dulur sejena singsili bagken silip kasono siihpiddulur penambah na salam anu ditulis na kusim kuring sorangan salam tisimkuring Paulus sah-saha anu tenyahun ka Gusti mugia sing menang hukuman di Allah marnata Gusti gera sumping mugi-mugi aranjen dirrahmat ku Gusti Yesus Sa surat simkuring anu nyaah ka aranjen ku karana Kristus Yesus Wasallam Paulus